Jamaah rahimakumullah, di dalam kaidahnya kita menyebutkan almarhumah, ada yang mengatakan alam kubur, ada yang mengatakan alam barzakh. Setiap orang yang meninggal pasti akan mengalami alam barzakh. Tapi tidak semua yang meninggal dia akan merasakan alam kubur. Kenapa? Alam barzakh itu adalah perpindahan antara alam dunia, kemudian dicabut nyawa oleh malaikat Israel dan dipindahkan ke alam barzakh. Itu alam barzakh. Dan alam barzakh semua pasti akan mengalami. Alam kubur belum tentu semuanya merasakan. Jadi ada perbedaan. Apa perbedaannya alam kubur dengan alam barzakh? Tadi dikatakan orang yang melewati alam barzakh belum tentu melewati alam kubur. Orang yang melewati alam kubur sudah pasti mengalami alam barzakh. Jadi lamun alam kubur berarti alam barzakh na aya. Alam barzakh, alam kuburnya belum tentu aya. Mana contohnya? Pertama, seseorang yang meninggal dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala, dia mengalami dan melewati alam barzakh namun tidak bisa mengalami alam kubur, yaitu orang yang tenggelam kemudian tidak ketemu. Panteri kubur iya merentah mah titelum. Benar. Kemudian orang yang memang ikut terbakar di dalam musibah kebakaran sampai menjadi abu. Jadi katulang-tulang nak kabeh remuk misalkan tema karena kebakaran hebat. Berarti teu aya nu dikubur. Betul. Nah, orang yang seperti ini berarti bukan termasuk orang yang mengalami alam kubur, tapi alam barzakhnya tetap dia melewati dan prosesnya tetap berjalan. Pertanyaannya, apakah orang yang melewati alam barzakh tidak dikubur dalam artian seperti mayit pada umumnya? Apakah dia akan mengalami pertanyaan dari munkar dan nakir? Pasti. Pasti akan melewati pertanyaan munkar dan nakir. Apakah dia akan merasakan perjalanan di alam barzakh, nikmatnya di alam barzakh ataupun celakanya di alam barzakh? Pasti dia akan mengalami nikmat dan celakanya di alam barzakh. Makanya ada alam kubur, ada alam barzakh. Alam kubur itu adalah merupakan satu istilah yang digunakan oleh orang Indonesia. Di dalam hukum syariat itu disebutnya tetap aja alam barzakh. Nah, makanya jamaah rahimakumullah, di dalam setiap kematian sewajarnya sepatutnya baik itu orang yang memang wafat dalam keadaan wajar, dalam keadaan di rumah, kemudian dikubur seperti biasanya, ataupun orang yang memang wafat di luar daripada kebiasaan, misal ikut terbakar dengan musibah kebakaran sampai habis jasadnya, bahkan kita tidak bisa membedakan mana abu jenazahnya dan mana abu bangunan. Anda bisa ngebedakan merendar lebu kabeh. Atau orang yang memang tenggelam di lautan tidak ketemu jasadnya. Nah, semuanya ini tetap punya hak untuk didoakan oleh orang-orang yang hidup. Kenapa? Karena yang wajar secara dikubur seperti biasa, ataupun yang di luar kewajaran yang tidak sampai dikubur karena tenggelam atau terbakar sampai habis, sama-sama akan melewati masa ataupun alam barzakh. Bahkan jamaah rahimakumullah, dalam satu riwayat dijelaskan di dalam kitab Nuzhatul Majalis, la ya'ti 'alal mayyit asyaddu minal lailatil ula. Kami pernah bahas ini, bahwasanya tidak ada satu kejadian yang akan datang kepada mayit kecuali pada malam pertamanya. Nah, kos model tadi almarhumah ayeuna teh keur ngalami satu kejadian yang paling menakutkan yang diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
tentang kejadian, tentang kelakuan-kelakuan kita sepanjang hidup berikut dengan saksi-sanksinya. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menganjurkan farhamu mautakum bisodakoh, maka sayangilah orang-orang yang wafat di antara kalian semua dengan cara sidqoh. Tujuannya apa sidqoh? Tujuan sidqoh tersebut dengan harapan ganjarannya diperuntukkan untuk orang yang wafat tadi. Bahkan ada satu sidqoh yang dikhususkan untuk orang yang wafat, yang mana ihtiyatnya adalah untuk menggugurkan kewajiban-kewajiban almarhum ataupun almarhumah sepanjang hidupnya, yang disebut dengan sidqoh fidyah. Besok ayatah nu masih kene hirup di pidiahan, padahal mah ulah nu hirup mah nu kudu di pidiahan mah nu geus maot. Sebab nu masih kene hirup mah tetep boga kewajiban pikeun ngalaksanakeun. Lamun aya nu katinggalan berarti boga kewajiban pikeun kodo. Tapi lamun di mana geus maot maka dianjurkeun pikeun ahlina, jalma-jalma anu geus hirup di masih kene hirup di keluargana pikeun ngaluarkeun sidqoh fidyah. Mantak maksud dan tujuan dina hadis tadi farhamu mautakum bisodaqoh, itu tujuannya adalah yang dikeluarkan sidqoh fidyah. Sidqoh fidyah termasuk ke dalam kategori sidqoh kiparoh, atau satu sidqoh yang ihtiyatnya untuk menggugurkan kewajiban-kewajiban yang almarhum ataupun almarhumah pernah tinggalkan. Kumaha lamun ayeuna sidqoh teu bisa, teu mampu, teu boga jang sidqohna, maka faman lam yajid falyusolli rakaataini. Bagi orang yang tidak mampu dan tidak bisa mengeluarkan sidqoh fidyah, laksanakan sholat sunnah 2 rakaat. Apa disebutnya sholat sunnah tersebut? Disebut dengan sholat sunnah ungsil qabri ataupun sholat sunnah hadiah. Bagaimana caranya? Caranya tidak beda seperti kita melaksanakan sholat pada umumnya. Ada ruku, ada sujud, ada iktidal, dan sebagainya. Jadi beda kalau sholat jenazah mah tetap berdiri dengan 4 takbir dan sholawat dan fatihah dan doa khusus untuk si mayit. Kalau untuk sholat ungsil qabri mah seperti biasa, ada ruku, ada iktidal, ada sujud, ada tahiyat. Bagaimana bacaannya? Di dalam niatnya usolli sunnatan li ungsil qabri rakaataini lillahi ta'ala. Kemudian setelah takbir dianjurkan membaca surah Al-Fatihah 1 kali. Kemudian setelah membaca surah Al-Fatihah membaca ayat kursi. Kemudian setelah membaca ayat kursi dianjurkan untuk membaca surat At-Takatsur. Itu cara-cara daripada pelaksanaan sholat hadiah. Kira-kira ayat teu pernah ngalaksanakeun. Mangkilang urang teh bapak geus maot, emak geus maot, buan nungguan ku urang di sholatan. Bener teu? Keur mah urang sidekah jangkolot tara, sholat hadiah ge nah sia. Sedengkeun kolot mangabelaan ka urang timulai urang can bisa nanaon, timulai urang can bisa lempang, timulai urang can bisa dahar sorangan, nepi ka urang ayeuna segede kieu boga anak boga incu. Jamaah rahimakumullah, mantak sewajarnya sepantasnya kita kalau ingin diakui sebagai anak yang berbakti kepada orang tua, bukan hanya saja mengatakan saya. Laksanakan anjuran-anjuran yang diperintahkan oleh Kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Punten urang matong teuing istilahna keur bujang keur parawan geus rumah tangga ge kadang keukewe ngariweuhkeun ka kolot teh.
Bener tuh? Da bener, lain batur kuring sorangan. Da kakolot teh can bisa leungit ngariweuhkeun teu keukeu, masih kene ngariweuhkeun kakolot. Tamantak wajar lamun ayeuna urang eueuh geus eueuh kolot, kemudian urang berusaha semaksimal mungkin hayang nganterkeun pikeun kolot urang supaya menang kebahagiaan di akhirat, wajar. Betul apa betul? Nah, nu ngajadikeun manfaatna di mana urang ayeuna pinter ngabageran kanu jadi kolot, pinter ngabagiakeun kanu jadi kolot, insyaallah lamun urang pinter ngabagiakeun kanu jadi kolot, daek ngaduakeun kanu jadi kolot, berusaha nganterkeun kolot pikeun menang kebahagiaan di akhirat, engke ge urang ku anak urang bakal dikitukeun. Sebalikna lamun urang ayeuna loba poho ka kolot nu tos teu araya, kemudian tara ngaduakeun ka kolot nu tos teu araya, ulah nyalahkeun anak urang di mana urang engke maot, anak teu ingeteun kana doa acan ka urang. Kade ta sebab hukum di dunia mah sifatna hukum timbal balik. Kadenya jamaah rahimakumullah, da masalah maut mah kabeh pasti maut. Jeung deui kabeh ge pasti ngarep didoakeun kudu maut. Kudu hirup. Tah ayeuna lamun urang masih hirup, embung ngadoakeun kanu maraot. Di mana urang rek ngarepkeun urang geus maot didoakeun kudu hirup. Tah kitu. Mantak ieu dina malam rebo, ieu teh keur ngupayakeun ketika urang di imah masing-masing poho maca Fatihah acan jang kolot, mudah-mudahan we atuh malam rebo maku babarengan jadi urang maca Fatihah babarengan ganjaran pikeun kolot-kolot urang. Amin ya Allah ya Rabbal. Lamun teh mah urang tara sidekah mengatasnamakan kolot, atuh mudah-mudahan setiap malam rebo nu jadi susuguh, baik tape kemudian uli, kopi, teh, mudah-mudahan ieu teh bentuk sidqoh anu ganjarana ditepikeun ka kolot-kolot urang. Tamantak manfaat pengajian mah kaitu ka dieu. Dengan saukur jang urang doang. Da urang mun ngahaja-haja di imah ayeuna hadiah we sorangan. Kemudian hareupeun nyiru kieu tah. Beres hadiah dianturkeun ka tatangga kira-kira. Nepi moal nepi ka kitu. Moal ieu nya tamantak alhamdulillah. Mudah-mudahan ieu sengajarikeun asbab wasilah ayana pengajian rutin kos model kieu, kemudian urang tawasul ka Kangjeng Rasul, kemudian ngirim doa ka para ahli kubur urang nu tos teu araya, sing ngajarikeun sabab ieu diteruskeun ku anak keturunan urang ka hareupna. Amin. Sangkan urang ketika menang karipuh di alam barzah aya pertolongan tina doa-doana anak-anak jeung incu-incu urang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Entak dina wengi ieu abdi ngajak ka para jamaah, mudah-mudahan setiap aya kejadian anu kematian, setiap aya kejadian anu dipundut umurna ku Allah Subhanahu wa taala kos model tadi, mudah-mudahan sing jadi pangeling-eling. Maut sifatna nepa. Maut sifatna waris anu hak. Moal aya hiji makhluk anu bisa luput tina kamaotan. Tong teuing urang manusia, bahkan malaikat anu nyabut nyawa sekalipun malaikat Israil ge pasti dimaotkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nu penting mah rek iraha, rek wayah kumaha, rek di mana, mudah-mudahan ketika urang dimaotkeun ku Allah Subhanahu wa taala, urang sing aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala, maot dina kaayaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal